Aing rek meureum ieu nya rek meureum duit aing. Jauh oge rasa pake ieu ngalaras. Nya duit teh bisa. Kan duit duit aing teh aing beureum. Jangan nu jadi beureum mah. Ji, hampura Ji, minta ieu Ji. Oh, jagung cawe kayak kayak. Lumayan jeung ya jeung nyayur. Ayo sakieu. Naon? Eh, naon naon? Keur naon? Iya, ini anda nu kalaras aing. Jeung naon sia teh kalaras? Jalan gitu. Jeung meuyeum, Meuyeum naon? Jeung duit. Ai, eling atuh sia. Mun jeung meuyeum duit nu kieu mah jeung buah-buahan, duit mah atuh moal asak kumaha sih? Penting cau oge kan dipieun kieu bisa. Heuh, bener. Ai Pan buah-buahan bikin mah ieu. dipeuyeum make nu kieu asak disekep. Maksudna duit dipeuyeum ka nu kieu. Atuh sararoe kabeh ku rayap duit teh kumaha sih? Moal. Ya ayo coba Aing kamari sok. ku mang ieu ku Mang Uging yang di kita di saran. Nu hejo jadi beureum. Heuh. Ah, edan sia mah. Heuh. Siapa mau Uging merena gitu mah edan meureun Mang Uging mah sia mah. Bae bae ke yang cobaan heula ya sugan. Coba aing lamun bener asak eta duit hejo jadi beureum aing ke nurutan, aing aing boga duit mah. Tuh, aing ge hayang bareureum. Heeh. Ayo ke cobaan tang ngala. Cobaan heula nya. Aing balik nya. Heuh. Yuk. Aing Heula, Bang. Asa aneh engke sia mah. Moyam moyam duit heula yang pake kalarang. Kok ieu make ieu duit kararasak bareureum. Teu ngarti aing. Edan teh mah jelema eta mah. Daek dibere nyaho ku si Uging, eh si Uging jelema edan. Ah, lieur. Ampun aing ah. Oh, dia mengepas.